Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun rampes. Rerencangan SM2 sadayana dina daget ieu urang bade diajar ngeunaan bahasa Sunda. Ya, kita keep dulu pembelajaran model SBK-nya. Kemudian kita akan coba masuk materi bahasa Sunda dengan judul Carpon. Kumaha ingat keneh karena pembelajaran dongeng dina SM hiji tah ari carpon teh nyaeta lanjutan nana. Jadi teman-teman, carpon adalah lanjutan daripada dongeng yang pernah kita bahas di kelas 1. Seperti apa carpon, teman-teman silakan simak video berikut ini. Carpon nyaeta karya sastra anu diwangun dina prosa modern. Naon sih eta prosa modern? Jadi dalam bahasa Sunda terbagi menjadi dua, nyaeta aya prosa buhun sareng prosa modern. Prosa buhun nyaeta prosa anu tos lami atau biasa disebut juga dengan prosa lama. Contohnya dongeng dan wayang. Ya, lain deui sareng anu ngaranna prosa modern. Nyaeta prosa anu munculna di zaman-zaman kiwari. Contohna aya novel, carita pondok, aya film, aya buku sagala rupana. Carpon ngagaduhan dua unsur anu ngawangun eta carpon teh. Jadi hiji karya sastra, anu kahijinya eta unsur intrinsik, unsur anu aya dina jero eta carita teh. Unsur intrinsik kirang leuwih aya 7 poin, anu kahijinya eta tema carita, anu kadua tokoh, anu katilu watak tokoh, anu kaopat jalan carita atanapi alur, anu kalima nyaeta setting tempat sareng waktu, anu kagenep nyaeta sudut pandang boh orang kahiji boh orang katilu, sareng anu katujuh nyaeta amanat atawa hikmah naon wae anu dipesankeun dina jero carita ka urang sareaya. Anu kadua nyaeta unsur ekstrinsik, unsur anu aya di luar carita nya, ieu mengaliput dina profil panulis, sareng adat, sareng budayana eta panulis teh. Jadi ti mana eta datangna penulis, urang mana sih, suku mana, boh Jawa, boh Sunda meureunnya. Eta kirang sareng leuwihna ngaruhan karya sastra anu dijieunna. Ayeuna urang bade macakeun hiji carpon anu kakarak tadi dikarang. Mudah-mudahan tiasa di pahamkeun ku barudak sarerea. Judulna nyaeta Korsi Taman. Dina Korsi Taman, abi diuk sorangan kusabab jalma sadaya tos baralik ka bumina sewang-sewang. Langit nu poek geus nyimbutan jelema ku tirisna angin di tengah peting. Diuk culang cileung barijeng ngarasa gelisah. Dugi ka 2 jam lamina, abi diuk ngadaguan pamegat anu cenah rek manggihan abi di taman eta. Taman anu jadi carita papanggih nepi ayeuna jadi kabogohna abi. Taman anu pinuh ku carita, pinuh warna jeung rasa. Habagjaan anu digaduhan ku abi bungah pisan. Beda ku sapopoe nu kaliwat, peting ieu teh kabeh anu sok dirasaan tekantun jadi sieun jeung bosen. Kamana tuh maneh teh? Geus tabusa baraya. Apanan cenah janji patemon tabusa 8. Di daguan teu datang wae. Ditelepon nomorna tak aktif. Rek ditinggalkeun pelik da bisi maneh datang. Tapi ah. Abi putus asa. Gogowakan dina jero hatena. Di jalan abi lempang sorangan. Jalan geus sarepi paling ngan aya hiji 2 motor nu liwat. Suku karasa cangkel jeung bari awakna tiris da sore tadi hujan gerimis. Tapi rasa cangkel jeung tiris eta teh can ayana naona. Mun dibandingkan jeung kekacauan hate abi kulantaran eta jalmi teh teu datang-datang. Tapi keun wae lah meureun manehna teh kasarean atawa aya urusan sejen. Abi teras lempang rada gancang da hayang buru nepi ka imah. Tapi ditungtung taman langkah abi dilambatkeun deui sabab panon serap kasorot lampu motor anu datang ti hareup. Paribasa motor eta ngadeukeutan liwat di gigiran abi, abi reueus sareueus reueusna.
Yen lalaki nu mau motor eta teh ngabonceng Rani kabogoh anu didaguanana di kursi taman tadi. Ngadaplok bari muntang kana cangkengna hate nu tadi geus karasa nyeri ayeuna ting pabalatak ningali pameget anu dipercayakeunana selingkuh. Teu karasa cai ponon ngalucur kana pipi kulantaran hatena abi teu kuat nahan ka nyeri. Teu nyangka meni tiga pisan jerit abi dina jero hate. Rupi nangasa kitu carita tisim guring. Ya, semoga bisa di tafsirkan sendiri oleh teman-teman. Rupina ngan sakitu pembelajaran orang dina danget ieu. Jadi mugi-mugi teman-teman dengan belajar carpon bisa menambah sedikit wawasan. Ya, buat yang belum tahu minimal tahu, buat yang belum paham minimal bisa paham. Ya, cukup sampai di sini pembelajaran Pak Dinar mengenai carpon. Ya, teman-teman silakan mengerjakan tugasnya. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Widujeng midamal.